Bro, Euy, naon? Maneh apal teu sholawatan anu kolot baheula kita? Ling eling umat muslimin muslimat. Maneh apal teu kira-kira? Apal atuh. Naon si urang mah teu apal. Eh, Sok coba sok ari apal teh kumaha sok, hayang ngadenge urang hayang nyaho. Yo denge nya. Eling eling umat loba umat na teu eling. Kita berjamaah kalakah di imah. Kita maca Al-Qur'an kalakah whatsappan. Gitu Lin. Kunaon aing maneh kalakah seuri belegug eh. Lucu aing mah, sia mah lain sholawatan goblok. Sia mah nyindir diri sorangan.